kaumdang melujing tepangdangu sang acara matu dongeng enteng pagubrahman mangjaya separa kanca bade neraskeun hanca dongeng nu katunda carios nyambung judulna nyaeta duriat kabawa ajal. Ieu dongeng para mitra karangan Koswara ayeuna teh nincak bagian ka 63. Cipta lah, cina aing lagi tu, mohon ayah malah muda lagi kita Reno sebu, ya Reno sebu rapi cengit orang keras tu. Datang ke imana aki cipta terus aki cipta ngeremaneh di jero kamar. Maksudnya kaya lian menajak ke bangsa lelemat lelembut pamuntanganan. Sangkan maneh ini jauh ke intinya cocoba jenggogoda. Sangkan cita-cita maneh hayang ngebantu kanisari bisa tinekanan. Kusu nak kerekaan aki cipta, anteng nah harita teh musirkun sagarupa kekuatan jeng pikiran demi hasil hasilna sagarupa permaksudan manuk. Kurang tuna hela kaayan aki cipta si aki-aki danten. Kacatur kuno aya di ciulur kabeneranu aya di imahna harita. Dan sukma sorangan lantaran amu eneh jeng bahdira kir kakarempun. Kaayan sukma asa jara rauh paninungan. Manihna kawas nuli ayun aminkeun kulamunan karanapan. Sajabati eta dina tungtung hate ayeuna make ngarasa inget sagala rupa ka Ieu Imas. Nu ayeuna geus aya deui di Bandung. Kahayang nama init ka Bandung ngalayad ka Ieu Imas. Babakuna mah sok sieun ka tatarusan punung atawa sok sieun negeri. Tapi pikirna kitu teh ngadak-ngadak les deung. Diganti ku wujud lian tayalian gambaran Nisari. Nisari datang dina alam pikiran Sukma. Bari katara bangun hayang gera ayeuna-ayeuna ngajak kawin. Kasawang buki dieu Nisari asa tambah geulis. Asa tambah pikar sepeun bae. Keur ngalangeu sorangan di tepas imah bari ngumbar lamunan. Kurunyung Nisari datang-datang bari mawa motor. Langsung asup ka buruan. Ti jauhna geus katempo ngajak imut ngageuleung. Ngajak imut ka Sukma nu keur ngalangeu sorangan di tepas imah. Reg motor eureun deukeutin golodong. Sukma gancang mapag nyamperkeun ka Nisari muka kara datang. Aturan nyai, Kang Sukma, kalaresan nuju aya damang kan? Cik Nisari gancang turun tuluy ngajak sasalaman. Pangestu nya ieu kalebet, lama. Gancang hanyat kana golodog Sukma bari Nisari, terus arasup ka tengah imah gugek dari upidinya. Mimitina mah jarempe tacan aya ngomong naon-naon. Ngan lila-lila mah Sukma gancang tumanya lantaran pamikirna. Nisari datang poi isuk-isuk sorangan buah-buah ngabogaan pamaksudan. Aduh, nyai sumping, namun katingan aku akan sepuluh saya keperyogian kuara penting, nah gini. Nah, leras nyai, nyai perogi, pangna danget iya sumping, kerompok akan. Mumpisan kang, nyai perogi, namun kemana Ari Abah sang ambu? Memang memeh nerangkeun maksud. Nisari nanyakeun heula indung bapana Sukma bisi aya di kamar, atawa di dapur mangkaning Rusia. Bahaya mungkanya huan atakadenge ku amu emeh jeung bahdira. Sukma gancang ngajawab nerangkeun ka ayan ilung bapana. Mawi Abah sareng amu teh nuju angkat ka kebon nya. Ari kituna periogi tepang sareng anjeunna. Pami periogi serius ku akang bade disusulan dan teu tebih. Aranjeunna nuju ngoyor suma di kebon pasir kunci. Ah sarios kan, sarios teh kedah diwartosan.
Sana pinyusulan ka kebon. Pero ginagi ka akang, sana ka abah, sana ka ambu. Cik misari paroman biar marahmay. Manihna najan kumaha ngarasa atok. Wayana ayuna dinana. Dina didinya ngan sukma bungkul nu aya. Hiji hal nu kabeneran pisan kalayan. Manihna gede harapan jeung pamaksudan. Tantu bakal tinekangan bakal ngadatangkeun hasil. Tengah saurkeun atuh ka akang, aya kapriogian naon atuh ka akang teh. Sukma ngarasa pohara panasaraneunana. Hayang geura nyaho kana maksudna pangnanyi sari ayeuna. Isuk-isuk keneh geus datang nepungan manehanana. Kang, teu salitu nyawi roh tuang Rama kali tuang ibu. Nya kitu Mang Nanang kali bibi-bibi aranjeunna teu bisa tujuan akan nikah ka abdi. Aranjeunna satujuan keneh akan nikah ka Nyi Imas batang ka diri abdi. Nari nyai. Naon dasarna pangnanyanya roh kitu teh? Sukma ngagebeg oge ngabandungan omongan Nyi Sari. Mun niatna Nyi Sari nepi ka nyahun. Kana kaayaan ini bapana kitu. Tantu nyeriun hatena jeung nya. Kolotna kitu ka asup mamang jeung bibina. Sukma ngarasa asa dikanyaya, asa diteungteungan. Nyi Sari sanemeh nyarita deui manehna nyusutan Cipanon. Ngadak-ngadak juuh beliau basa manehna ngomong. Teu karasa bari nyurulukeun Cipanon sagala rupa. Ngebrehkeun hatena nu keur tunggara jeung nalangsa. Nyai mangga terangkeun naon margina pangnanya kagungan sangtian. Yen abah sareng ambu kalih mamang, sareng bibi langkung satuju ka Imas batang ka nyai. Sukma nutup seukeutna keur ka Nyi Sari. Para mitra sadaya Nyi Sari tuluy nyarita. Kang, tina dinten kamari Mang Nana tos ngajurungan bibi-bibi kalain disarengan ku Nyi Imas ka mobil darian jalmi sakeneun tiasa. Narekahan sakan akang teu bogoh ka abdi. Kalayan akang langkung bogoh ka Nyi Imas. Ngarahinana mah hasil maksa, teras basa aya mamang akang ka dieu anjeunna bari nyenak cai kana botol ka ngaleuleupeun akang. Mara akang ka pangaruhan ku jami dipuntangan tulungna ku bibi-bibi sareng Nyi Imas. Padahal upami teu satu juma napak naonna terus terang ulah make dudukunan sagalanya. Nya sanaos kumaha akang teu pacanten upami manganna dugi ka tega palayeun nyisakeun urang teh. Ayo takkan ke percantan mana mung. Tentang tenaga itu karena mangsa mengana. Tangan kau orang yang kerasa puluh dintar dahi. Hal etak kaya lian sesar tu paruh akan bosan ke abdi. Mari ku jalan akan ngalir cahit pemasihan di mang nana mang kalamat laun. Akan baris nyewa ke abdi. Mual bogor di ke abdi. Itu Nyi Sari nyerita beringat-ingatkan ceri. Jadi itu nama hayang di pikarunya kusuk. Saat itu nama warisan kanyang. Kedapa hai umumnya sah-sah anak kang namun upami akang panasaran nama ngawet yang kalebet kamar abah hanapun dipan tempat kulem abah serang ambu kantos akang baris menakan botol berem diusik cai asak heran cai kaya ngajampe jamin udipuntang tulung kumang nanak tea akang apal kana kayaan abah ambu serang mangana akang te yakin upami arang dinana bagi katega bade misakin urang karena palai rada lamide binak ngoning urang misah kaya lian. Ia wati palai nunggemakin saurna teta urang. Nyai jantan itu ayah maksa dia. Kau bari serang badi misahkin urang ku jalan muntang tulung kadukun. Aka matu percantan terus terang. Sukma kekeh dina pamadeganan. Manihanana najan kumaha memang itu percaya. Karena kaayang kolot manuha yang misahkin manihanana jenis sari. Bari ngagunakin jalan lemah. Aka mau bari percantan bari muntah kamu ya. Kasepuh namun mangga yakin kenila kalau bet kamar pilari hanapun dipan tempat kulam abah sang amu kang mangga ku akan ulang yakin kan kurang pilarian ulangi nyai antusan di dia mangga kang tekanya hati apara mitra kere nyawasan atau nyumponan kana kahayang Nyi Sari harita kene sukma asup ka kamar kolot kalayan gus aya di jero kamar langsung langsung ku besingkam malah malangsung manihane yang kahanapun dipan. Tapi manehna teu manggih naon-naon ukur manggihan cau atah dua sikat. Sigana teh ngahaja meureun. Umuyun di dinya, di teangan ge sukma teu manggih botol. Sakumaha omongan Nyi Sari lantaran geus puguh. Teu manggih botol wadah cai sakumaha kacurigaan ti Nyi Sari. Gancang sukma kaluar deui terus nepungan Nyi Sari ge diu kareupeunan. Nyi Sari neuteup bari ngarasa panasaran numatak gancang kumaha. Kumaha kan? Ayah itu botol wadah cai teh kan? Lah, ya nyai. Sanes kumaha kang mah yakin abah sareng ambu kalih mangnana ge oge bibi-bibi henteu milampah cara nulis sangka ku nyai.
Bagi Nyai ulah kagungan sangkian awon ka aranjeunanana Nyai. Nyisari ngeluk tungkul. Bari ngarasa kegenah dina hatena. Lantaran omongan manehna nanti dipercaya ku Sukma. Kalayan sakumaha omongan aki Cipta tadi peuting. Anu ngabejaan yen diimah Sukma aya botol wadah cai meunang jampe. Ti jalma pinter. Bete kapang, nah aki Cipta nu ngabohong atawa memang Bahdira jeung Amu Emeng. Nu tarapti jeung ati-ati dina nyimpen eta can. Hal eta ngalantarankeun bingung dina hate Nyisari. Bingung pacampur jeung rasa tekenah nu taya papadana lain bobokong. Tos, ulah janten teuing emutan Nyai, si yakin we yen teu aya jalmi nu palay misakeun urang. Ceuk Sukma diukna Nyisari ngadeukeutan ka Nyisari. Kumanehna Nyisari diusapan dibarengan ku kadeudeuh nu taya papadana. Hmm? Cik Nyisari bari dumareda. Dina ti corona asa aya nu ngahalangan. Aya naon bageu? Harita para mitra Sukma nyarita oge. Kon kitu mah Kang Sukma teu percanten ka abdi. Akang salawatna percanten ka nyanyi. Memang ari teu aya buktos mah naon anu ku akang kada dipercanten atuh nyanyi. Akang teu menak naon-naon mugi Nyai ulah kirang-kirang nya maklum kana kaayaan Abah sareng Ambu sareng periode ka uning atuh nyanyi. Abah sareng Ambu teh dinyaheun ku ayana wireh urang baris nikah. Ayeuna mah saurkeun ka Akang saha nu wawartos yen Mang Nana ka dieu. Nyamakin botol wadah teh teh ngajampe saha Nyai? Bagaimana Akang ulah palay uningna? Nah itu nanaon ari teu. Ulah ditanyaokeun ku Akang mah Akang moal maksa Nyai. Kang abdi teh alim pisan sareng Akang mah malam sok cen aya jalmi lian nu palay misakeun urang Kang. Cing percanda. Akang moal bade nebihan ka Nyai. Akang moal bade ngantunkeun Nyai. Kacinta Akang sareng kadudeuh Akang kanggo salirana. Kang, tos kumaha? Buktos yang ayana cai keng ngajampe periogi ku Akang kapanal. Akang itu percanten Nyai. Jadi ya dia bumi. Aya cai keng ngajampe kanggo misakeun Akang jeung Nyai. Mungkin Nyai ulah kagungan kagian awon. Kang, kumaha bumi aya? Tapi aya pangerdi, pamulut, kersa Akang ngalaksanakeun anu tapi henteu. Nyisari nutup sikut ka Sukma. Aya pamulut mangdan. Kumaha Akang ulah ngaleut cai di bumi, Kang, kersa henteu. Ayo demi karena hubungan antara seorang dua. Cuma murid lang layo sih nari akan tinggi nungannya ini. Apa nada aja kadang baris terengah ini ngalir itu. Terus lah ini mau lah kagungan imutan gitu lah. Kurang ngobrol di sana-sana sih. Dan om itu malah kung saya abdi pada wangsul lah kan. Permos atu. Nyisari jenantu. Lantaran kahayang manihnya tadi antir. Oge kacuri jaman masa kunah omongan beja di aki Cipta hingga ngabukti. Nyisari jadi kebetah aja di imah Sukma nyumatak manihna pamitan hari tarik balik. Nah, ayah ngelantau ingat ini. Cek Sukma bari manihna geboga sangka. Yang buah-buah Nyisari tepungnya. Kang, ini dede pun ibu dah tadi itu wabat pesulah ke ambilnya, Kang. Nama tuh, Kang? Ya, dah punya tuh ke Akang. Awias mana, Kang, Kang tu? Ah, itu pada melihat aja, nak. Tentunya Sukma ngibinan ke Nyisari. Nyisari turun kaburuan nguru kana motorna selak ditumpakan. Beser madu satu dinggis jauh ningalkin panitutna Sukma dina jantan cenih dina tepas imah. Ges puguh Nyisari eueuh mah para warga. Sukma asup deui ka jero imah. Ges diuk nyarane kana bini. Leung hatena mah uleng mikiran kajadian dia. Ngeumitan sakur omongan Nyisari. Nyanya korot aing jeung mah aing. Bibi aing, ayah emang aing, ayah misakin aing tinggal. Kira ku apa nang sarang lagi kasaktian ku aing. Kuara ini dengan nama najad niakan imas bisa kedua. Sari-sarina makin nyangka itu segala. Kecayang seri, kira ku abah jeng amu jeng Mang Nana ogeni imas sampai kadudukun segala mah. Lantaran aing apa, karena kayaan arangnya nanana. Kitu para mitra gerang tersate Sukma. Ngaso heula ngaso ngaso. Thank you.
kadenge suara mobil datang. Gancang sumpah cengkat tina diukna tuturubun keluar berete ayah mobil boga ni imas. Karajan teterana terhantan imas geus keluar tijero mobil. Nantakan yang perkin kata pas lintang tinantung jiru mobil bari ngegelengi imas. Sukma ngerasa aneh dina hatena. Lantaran nempon imas pohara gumulang na katempoku sukma. Jabati kitu dangdanan asa pohara pantes nak suruh payus jeng keayaan awakna. Jeng keayaan pakuitanana. Sukma lila-lila melongwe kanyi imas nuker nantung di buruan di jirin mobil. Najan kumaha dina hatena sukma tu bisa dibohongan. Yang manina pohara kata gina pohara kakoyat hatena. Rarasaan manina nyi imas asa lebih gelis lebih bekar tepun bacaan tihila-tihila. Teka rasa dina hati sukma ngagalin dan tihila. Bagja yang imas ya. Mangkaling ayinya tipu-tipu kene ayam papangi jeli imas. Mungun ayin nyi imas dakan kalain ketempoku ayin. Memang gelis naker nyi imas lebih gelis batang sari. Aduh. Mungkitu ayin nyi kene milih nyi imas welah. Batang milih nyi syarima. Dosa tihila ayin nyi sasat musir kan nyi imas. Mungun ayin nyi imas sumpin kadia. Bagja kerdiri ayin lah. Sukma gagancangan kaburuan terus nyamperkeun ka Nyi Imas. Sanggeus padu hareupan pok Sukma tumanya ka Nyi Imas bari katara soranana geter. Teh jamal nya? Pangestu Kang, ponok nemalanana Nyi Imas bari teuel. Teuel ti imut anu ngagelenyu. Nyaon kalebet atuh. Sawios moal lagi Kang, Abah sareng Ambu aya kitu Kang. Mawi teh aya aranjeunna mah juga kebon bari priyogi ka Abah sareng ka Ambu. Mohon pada nyangakin serat di Mang Nana seorang tekanu Abah serang Ambu. Duh, kumahanya. Katara paromanyi imas bangunu bingung. Nyurang antosannya atuh, ayo kabumi yuk atanapi urang ditepaswe nyanyi. Tapi nangnya pada periogi deli kan pada kaci malaka. Kalesan apa serang ibu tos ayah di ditu di rencangan apa nikahkan putrana di Cimalaka. Saku akan atuhnya tampinya ke sangakin ke Abah. Nyi Imas ngeluarkan surat-surat sok dibikin ka Sukma. Mangga tuh mangga mak. Gap ku Sukma di tampanan. Kalayan secara terihaja lengin Sukma jeng lengin Nyi Imas antel najan tibang antel seutik. Tapi seraya getaran aneh mengadadak ngegeleser kerasa kujur awak Sukma. Sajeroning kitu panon Sukma netep seket naker. Ngalak-ngalak diri Nyi Imas. Beki ditutup asa beki mata gugup. Dipencerong kalah kata masono. Sedangkan Nyi Imas imut jaya ngegelenyu gawena. Ngan lengan gancang di badawadai sanggis mikin surat ka Sukma. Kalau ada bahan sulainya sawurkan ka Abah serang ka Ambu. Tilam sono nya. Aku akan jajapkan atuh ka Cimalaka. Mulah Kang bahaya. Kumake punya ayah nuni ngalien. Karena tantos waris awut-awutan. Gerah rencana akan nubadeh nikah serang nyeksari. Ya sudah lima terus lude. Lude iya. Imas ngalewas muruk kana mobil tapi geplengna dicekelan ku Sukma. Nyai. Ka. Ya santeu pami akang, pami akang ngamangan ka Bandung, ka Bumi Imas ya santeu. Asa-asana kareng ngomongna Sukma, rumah sa manehna geus nganyerikeun diri Nyi Imas. Kukatunya, pok Nyi Imas kawas nu bingung. Najan kitu ari imutna mah teu tinggaleun. Nya ningali imutna Nyi Imas sakitu kareueutna, ngalantarankeun Sukma teu bosen teu. Ngadadak jajantung jadi ratu gateting seredet tepuguh rasa keminan. Namun kebuka, Sukma tamah ngerasa penasaran. Tekuna naon kang etama, telangkung akang mengupami tos nikah wayahnanya. Kedah satia kagarwa ulah elodan. Tos akang siang kering hawatos bila apa serang ibu, keselen ngantosan di Cimalaka. Mohon mangadu wilujeng angkat. Para wargi sadaya. Nyi Imas bangun rurusuhan harita kene, terus asup ka jero mobil. Gerung mobil dihirupan, geleser maju, ningalkeun buruan. Bari samemehna teu poho jeung gugupay heula sagala rupa ka Sukma. Satungtung katempo mah eta mobil, Sukma ngajanteng we di buruan imahna. Nempokeun ka palebah majuna eta mobil. Mun geleser maju lalaunan ka wetanku, sanggeus eueuh mobilna Sukma unggah ka tepas. Bluk, satengah meubeutkeun man. Bujurna setengah ditelitkan, Sukma diuk dina tepi tepas imah bari lelembutan mah terus nganteng kanugas tuh. Nganteng kani imas nubiotas nepungan kadiri. Aneh ya hati, kabeng batku ni imas. Aduh,
Hati-hati belat lugas ewe. Nyai, nyi imas na atu. Ngan sekedap na pangante kunaon atu ngan sajorelat sumping tebaga. Nah benu gitu akang, na ngewa-ngewa ke akang. Pada tipayun akang tos menyirikin dirinya. Nyi imas buka kumaha iya hati. Hati akang bet jadi ngait ke dirinya. Terus terang akang masih kede bogohkannya. Kaya nyai asa langkung gelis, langkung pikar sepun batan tipayun baga. Namun kumaha di Ainisari, Kanisari akan berat, tapi asal lebih berat kanyai batanisari. Kitu kayaan akan tebagir. Dedeh tering penutan, hapun dan akan, nimas, rumahos akan seur kalpatan serang kaluluputan kanyai. Bener-bener para mitra asa kasih sahate sukma. Mangsa ayuna kunyi imas muncul ayah harpunan, muncul deika harpana, atuh para mitra sadaya. Kadiri Nisari najan kumaha manehna masih kene berat. Kaditu berat, kadia berat masih kene gede duriat. Dua kekuatan pohara rosana, unga bedol lelembutan sukma. Ngasohlah para wargi sadaya ngasoh, ngasoh. Ini jero imah aing ayat cai tama diwadahan kena botol segala. Najan kumaha aing dipercaya kalayan aing itu mangih yen di dieu aya botol wadah cai. Herana saha atuh nu ngabejaan yen kolot aing kitu kalakuanana. Pitenah bener-bener pitenah ka diri aing ka kolot aing. Atawa moal kitu jejena Nisari mah.
Nyen gara-gara ngarah aing mikangewa ka kolot. Ah, moanya deui da moanya nepi ka kitu. Tapi sanajan kumaha perlu ku aing dibuktikeun. Perlu ku aing ditalungti. Aing hayangnya ngona saha nu geus ngabejaan ka nyisarita. Sukma ngarahuh bangun eungap bener-bener hatena ngarasa bingung nutaya papadan. Surat nu bieu dibikeun ku Nyi Imas masih tacan lesot tina cekelan Sukma. Dialak diilik tetela adresna. Eta surat timang nana surat kurbah dira jeung Ambu Emi. Aya naon cenah mang nana nyuratan ka Abah jeung ka Ambu. Tara-tara pisah sari make nyuratan sagala. Padahal biasana masuk langsung aranjeunna sumping ka dieu. Moal kitu teu damang mah atawa aya hal-hal nu poara pentingna. Kahayang teh kurunyum atuh Abah jeung Ambu geura sarumping. Surat nu diasupkeun kana saku baju leos Sukma ka jero imah. Rek nunda deui ka luluhur meja. Nuna surat geus nuna surat mah leos manehna turun ka buruan. Leos init maksudna mah ulin ka babaturanana di lembur Sarmay. Sukma ningalkeun imahna teh kebat, leumpang ka lembur Sarmaja. Malah manehna geus papangih jeung babaturanana. Atuh para mitra sobat Sukma nu saumur jeung manehna nyata Sukria. Pohara atoh dianyangan ku jadi sobat teh. Kabeneran di imah Sukria keur eueuh sasaha. Inung bapana Sukria keur ka kota jadingan Sukria we sorangan aya di imah. Dariuk ditepas paduduaan bari gunter ngobrol upleuk nater. Kabeneran imah di sisi jalan aya di cangkung kaler. Geus rek deukeut ka lembur Cipeuteung. Jalan keran aya ditepas bari imah sisi jalan numatak bari ngobrol teh. Bari nempok ka jalan nempokeun jalma nu lalariwat ti kidul ka kaler jeung ti kaler ka kidul. Bejana tu di Bandung kamari ieu mah. Nah, aya kumaha ka mangih naon lain di Bandung atau mah oleh-oleh naon euy? Cik Sukria bari ngundaan susuguh meunang dia nyokot di jero imah. Kabeneran manehna boga supan sampeu lumayan keur nyuguhan semah tamagado ngagayok. Kamari euy, Kri. Mana ieu mah da aya di dieu di lembur. Teh mah Sukma bari gap kana supan sampeu sakeureut amdi dahar. Penicat camuilan bangun nikmat. Nah, tu mitra kali dia, oi. Silahing aya di dia, tu mitra datang-datang. Poho meureun babaturan nya, oi. Abong kena geus meunang rejeki, oi, meni. Aduh. Puguh laripuk, Ri. Sok nungguan Abah jeung Ambu di kebon. Tuh. Naon ari dek barang gawe, oi, memang urang mah. Alamu di lemburnya, urang kudu dek barang gawe. Boh maculna, boh ngalah suruhna jeung sajabana, jeung sajabana. Ulah sok kumaki, lantaran jan kumana, urang mah urang lemur. Aeh. Mungkin salah denge, oi. Kuring buka beja, oi, Sukma. Beja naon, oi. Sukma eureun ngopina panona mencerong ka sobat. Beja na. Ringnya tinggena, iya. Cuma naon, atu. Kuru bejakeun ka kuring. Panasaran, oi. Kuring mah geura nyaho. Lain, oi. Beja na teh cenah, oi. Kawin. Kamu jang urang babakan kuring, oi. Kanyi sari. Bener teh tema, oi. Sukria neuteup seukeut ka Sukma. Memang teu salah, oi. Eta beja teh, oi. Dan suatu lu sentuna macan tangtu lantaran kuring teker mikir-mikir pi akibatinana. Memang gelis manina teui sarua jeng jenatan Yanti. Tapi deh kuring rumasa bawa kene kabogoh nulia nyatana Nyi Imas urang Bandung. Aneh na ee Nyi Imas teh sakapung ngewa, sakapung resep. Sakapung poho, sakapung inget ke Nyi Imas. Nah hanya sugan krianya ho kira-kira na naon sababna ee pangnakaayan kuring sok kaboga perasaan gitu ee. Sukma kawas numenta bong-bolongan ka sobatna. Oh, mun bisa mah mending ulah tulus ente teh euy kawin ka Nyi Sari. Nah, kitu. Aya beja euy kalayan boga percaya boga henteu ieu nu caritakeun. Ngan aya syukurna euy ente aya ka dieu. Jadi samemeh katalanjuran sigana aya keneh waktu keur ente ningalkeun Nyi Sari. Samemeh ente bener-bener kajiret gitu. Hah? Aya naon kitu? Tong kewe dibejakeun naon sok atuh ngopi heula ngasola lah monggo. Heula mitra sadaya. Beja naon atuh ti Sukria mangga ngaso.
Entah ngerasa heran. Tuloy manih na nanya. Bejakan ka kuring kri. Ay beja naon atu. Beja teh cing kumacing. Yang memang kajirat teh. Kajirat kumaha maksudnya. Nah kajirat kunyisari maksudnya. Atau kumacing pi. Sukma bener-bener ngerasa penasaran. Ngabandungan kekecapan sobatna. Ente apa ka sinani? Oh sinani boba turun orang sekolah balito. Oh. Sinani nu imali ciputai. Oh. Ari kitu naon hubungan anak jujur obrolan urang jeung sinani kri. Naon hubungan anak antara Nyisari bi pamanjakeun kuring jeung sinani. Heran Sukma peda sobatna nyabit-nyabit perkara nani. Sobatna Sukma jeung Sukria basa bareto keur sakola. Lamun ente daek engke bada magrib ente ka dieu. Ke urang babarengan. Hayang anak nepungan sinani di Cipeuteuy. Nah, amak kudu engke sore bada magrib. Mata kana mun ayeuna tuh kri. Asa uih salah napan euy dipanggilan ayeuna ge. Sukma ngabereg ku pananya ka Sukria. Wayah ieu mah sinanina geus di jauh di kota euy. Panonnya di gawe di bengkel motor, tabalikna sok bada asar. Jadi ngarasa salse mending ke sore lah. Bada magrib nepungan anak. Tapi ente kudu nyampeur heula ka dieu. Kitunya kitu atuh teu nanaon sugan kuringna aya waktu jeung susuganan we dae. Nah eta dewek mah keukeuh euy ngarasa panasaran euy. Nah hubungan naon antara sinani jeung Sari teh? Atawa Nyisari geus bobogohan jeung sinani kitu? Lain, lain bobogohan jeung Nyisari. Jeung wadaekeun atuh da sinani na ge geus nyaeun jeung Nyisari teh ka bogoh ente. Jabati eta sinani geus kawin euy. Basa ente keur di Bandung kawinna ge. Ngan wayahna ulah wakayang nyawa ayeuna. Mending kewe langsung sinani euy. Lamun ti saya mah bisi majarkeun saya naon teh nambahan pamanggih kitu. Kaya lamun geus papanggih jeung sinani mah kakara ente bakal nyaho kana ka aya Nyisari. Sabenerna pangna ente kudu dijauhan ku ente teh euy. Sukria kacandaekeun rangkeun ka aya nu sabenerna ka Sukma. Atuh pikiran Sukma tambah butek ka ayaanana. Ari ente da kawin? Wawoheun ka dewek mah euy lah. Lain kri, ari ente wawoheun ka ka Nyisari? Tuh, jeung apan lain urang babakan peun deui nu asli manehna teh. Ari aya di babakan peun deui mah anyar-anyar ieu ukur ngahiji jeung bapana. Oge indung tarena nganajan teu wawoh. Kuring mah jeung sinani apal kana sifat tabiat manehna. Utamana mah dina boling hayang ngalaksanakeun maksudna tak kitu. Heula engke sore dewek ka dieu nya. Ade euy maneh ulah ka mana euy? Ayeuna mah dewek rek balik lainnya. Jung Sukma nantung rek balik. Atuh Sukma jeung Sukria kadang-kadang mun ngobrol teh nyebut ente kadang nyebut dewek. Kajabot maneh jeung sajabana kabeh basa digunakeun. Nyajiga tuh ka dewek engke sore poho euy Sukma. Ngarah ente nyaho kana naon nu dikalantarankeun. Kuring ngabejaan ka ente teh, pangpangna mah ngarah ente teh kaduhum weh engke lah kitu. Moal poho lah pokona. Pada magrib kuring tanggung sendiri euy. Hayu kri. Ditinggalkeun heula nya ku kuring nya. Jig. Mun boga mah euy, kade euy. Keur meuli jauh ku meuli dudeun mah atuh euy Sukma. Ah kitu ge mun boga mun kabeneran mawa kitu euy. Aya duit mah lah. Lamun bisa mah ulah digedekeun deuing euy kana ulun teh lantaran matak ngabahayakeun kana kasehatan. Ulun mah saperluna we ulah ngahagalkeun deuing. Komo nepi ka beak loba mah, cik Sukma bari mikeun duit ka Sukria. Kalayan manehna teu poho mere wawadi. Bakat tingkunya ka babaturan sugan aya tapakna. Kuring apalah. Hese rek ngeureunan teh euy. Tapi insya Allah bakal dicoba lantaran kasehatan teh penting euy. Sukria nyerengih bari sup ngasupkeun duit pamere ti Sukma. Kumanehna diasupkeun kana saku bajuna. Sanggeus pamitan sakali deui ka sobatna Sukma leos bali. Malahan ngahaja jalan rek ka lembur peuntas jalan. Jadi ti imah Sukria cepet ngidul. Engke mengkol ngeca. Moal jalan kawetan ke nyata jalan uka cikandung. Dasieun papanggih jeung Nyisari. Teka caturkeun di jalana memang di jalan temangih naon-naon jadi gangguan diri Sukma. Kancangna carita Sukma geus datang ka imah. Sanggeus manehna leumpang rada lila ti lembur Saremaja terus ka lembur Peuntas. Cepet ngidul beras ka lembur Ciulur. Datang ka imah ka Sampak Bahdira jeung Amu Emeh keur araya di tepat. Katangen bangun bunga heuna keur barang datang Sukma. Malah basa Sukma geus diukareupeun maranehanna napok Amu Emeh tumanya. Waktosna sae. Duit kan diheula para wargi sadaya carios nyambung anu judulna nyaeta Duriat Kabawa Ajal.
Mang Jaya sapara kancang haturkeun Rebu Nuhun Laksa ketika bingahan. Mudah-mudahan para mitra salamina aya dina ginanjar kawilujengan. Langkung saur bahe carek dina mang dongeng kenye dongeng kirang nyugemakeun hapunten nu kasuhun. Mangga sapunyere pegat simpai paturai patepang deui, wilujeng kantun bae permios.